Oh, Neng. Rantai locat. Oh, ieu mah rantena copot. Heuh atuh bah tulungan aing. Duh, ieu karunya teuing ieu awewe. Aduh. Aneh kapan leungeunna teh baruntung. Kok bisa ieuan sapeta? Ah! Motor aing! Motor aing! Aing! Motor aing! Motor aing! Motor aing! Aing! Ari maneh kunaon seuri sorangan? Kuna naon, Ceu? Eta tadi jiga nu gelo sudah seuri sorangan. Kunaon maneh? Kainget tadi soalnya lucu. Naon anu lucu? Tadi urang di jalan nempo mantan. Keur ngadodorong motor, sigana bana bocor deh eta. Terus terus? Nya ku saya teh didoakeun atuh. Ya syukur atuh sing geus mantan ge saling ngadoakeun. Emang didoakeunna kumaha? Ya Allah, semoga dijauhkan dari semua tukang tambal ban. Mobil Fiat, mobil PW. Hah? Tos teu kiat hayang gawe. Ka Cikarang, ka Cilincing. Hah? Bapak dalang. Beng, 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 beng. Tadi ya gara, beng? Aya naon deh, Ceu? Ieu aya naon? Eh. Lain, ieu mah lamun, sok ngalamun heuh. Heuh. Lamun sia teh meunang duit 5 miliar. Tapi sia teh can gablek imah, can gablek motor, can gablek mobil, can gablek pamajikan. Nu endi nu rek diheulakeun? Hudang sare, arek ka cai, si beungeut tah, Ceu. Ngimpi. Hei, di mana eta? Tos meuli gorengan. Ka dieu tuh heula sakedeung. Nah, rusur teuing. Heeh tuh. Lah pas rek menta deui mah ya. Heeh, aing rek menta. Aya emang eta gorengan saha? Aing mah gorengan urang atuh. Oh, sia mah begitu teuing. Ka dieu aing menta hiji mah tuh. Nah, ini mah gorengan aing, meuli tuh hayang mah. Lain kalah menta ka kanca sia teh. Anjing, sia teh meuli pisan geuning. Kita gawe menta sasiki mah. Oh, dasar sia mah heuh da. Ieu mah goreng. Kabeulian lagi gorengan, gorengan deui. Kumaha aing we gorengan-gorengan aing atuh, baina ge gorengan ngan keneh sia tah. Dulu in anjing bung. Lah, sia mah korek jahe. Korek menta ge saeutik ge teu mere, dasar. Yo tuh lebok lah. Ieu mana yang aing? Heeh, kop ieu gorengan jeung maneh. Oh, heeh. Tah, ayeuna ieu gorengan saha? Oh, kapan ieu teh gorengan sia, jangan aing. Nyaho gorengan aing. Ngaku tah tadi tah. Aing si gawe euy, heureuy lah ku urang. Beh, keur naon di dinya? Anjing, siapa di rawas aing keur ngorong ieu wae keur nemukeun HP aing teh dah. Kalajo. Naon sih jauh kan yuk? Ya, Bah. Urang ngarek nembongkeun, urang bisa sulap. Lah, sulap mahal sia. Aing teu percaya teu lah aing mah. Nah, tempokeun ya, urang bisa sulap. Ieu batu bisa leungit. Ya, Aing teu percaya teu. Nah, tuh kan, leungit kan? Saan kan urang? Teu percayaeun ya, urang teh ahli sulap ya. Kalau berantem kok. Ayo tuh. Ya. Anjing si goblok sia di aing. Ah, dasar masih nasib keur goreng ya aing mah. Hari melak cengek. Kamari ieu murah, ayeuna keur mahal. Karek melak aing karek macul ah. Ah, heueuh da aing mini kritik mah leutik bae kumaha geunang. Si Abah teh naon teh nya? Bah, keur naon sia si? Eh, maneh eh. Iya yo aing keur ah tambah kasar petak patok. Ieu emang rek di pelakan naon ieu rencanana? Eh, aing rek melak cengek yo. Alus atuh euy melak cengek mah. Heeh, pedah keur mahal keng. Kapan ayeuna teh dianjurkeun ku pamarentah geunaan. Jadi masyarakat teh kudu merlak cengek. Heuh da teu kau pisan di lembur urang mah. Cengek keur mahal. Kabeh jama merelak cengek. Heeh. Kumaha di mun endog keur mahal. Emang kunaon lamun endog mahal? Heeh, mun endog keur mahal teh pasti pamarentah nganjurkeun masyarakat di ngarendog kabeh. Anjing. Ih, parang aing mah alus kecil anjing. Parang teh. Beneran ya video alus yang harian sipin. Dicoba ayeuna ku aing mercon boga hiji aing di soalna ya. Pin, Aya naon ieu euy? Ya. Karena boga permainan mercon. Oh, Bantuan ya. Oh. Nah, oke. Lagi seungeut, tangke tutupan ku eta. Embung. Mau naon? Oh, aman. Oh, oh, oh. Ieu nya. Tah, lagi seungeut ieu nya. Oh, tah kek diseungeut ku urang. Oh, tah, sukeun nya kadinya. Tah, langsung tepokeun nya. Pio, tepokeun pio. Heeh. Mercon asupkeun ka dieu. Heeh, kadinya keun. Hah? No, no, no. Anjing. Bruh.